masih kami mau bikin video seharian jajan-jajanan serba pedas dan jadul yang ada di SD Bojong Soang. Yang pertama, si kami langsung sapok sama si kakek yang jualan apa ini teh, bakso ikan cenah tah ya. Ya udah tuh kakek, beli we 5 ribuan, ternyata dapat lumayan banyak. Jangan lupa di dasemin, pakai sausnya juga yang banyak atuh ya. Pas dimakan teh euleuh, si bakso ikannya teh bener-bener fresh pisan, gak bau sama sekali, bener-bener seger, bener-bener enak. Apalagi yang ukurannya besar kayak gini. Wah, si ukurannya teh besar ketambahan sama kuahnya yang seger, jadi bener-bener tambah mantap. Sebelah si mamang bakso ikan ada si mamang tukang martabak telur. Ya udah we atuh mamang, beli 5 ribuan, ternyata dapat telur juga satu, berikut si martabaknya juga gede pisan. Pas dimakan teh wah, bener-bener enak pisan, martabak favorit si kami ini mah. Si telurnya teh berasa pisan, nggak dicampur tepung-tepung, jadi bergurih banget. Jejer lia singa tua wajok, ha? Iya teh mani ngeunah pisan. Sebelah si mamang martabak ada yang jual bakso tahu jadul. Kata si emangnya teh harganya cuma seribuan aja. Wah, ieu mah atuh dari lihat dari gerobaknya juga udah bener-bener jadul kayak gitu atuh ya. Pas dimakan teh euleuh, si omanya teh bener-bener hipu pisan. Ieu si kami juga sampai pengen beli lagi, tapi pas datang ke sana si emangnya udah pergi, udah nggak ada. Sebelah si mamang tukang bakso tahu ada yang jualan takoyaki jadul. Ya udah we atuh mang, beli 5 ribu, ternyata dapat 5, satuannya teh seribuan aja kata si emangnya juga. Pasti ya teh euleuh ya, ternyata si isiannya teh ada mihan kayak gitu barudak. Biasanya makan sosis, ini mah mie. Si isiannya teh agak aneh tapi enak juga ternyata. Urusan tenggorokannya mah tinggal disebor aja pakai es enteh atuh ya. Lagi panas-panas gini mah pas disuruput teh wah, bener-bener seger banget. Ini mah tuh bener-bener otomatis menyebor tikoro si kami dengan baik. Lanjut part 2 atau jajan-jajanan di mana lagi ya?